Naon teh si teh Dadan? Sok gituanan sia teh. Nyebar fitnah sagala ka urang teh. Wah, sia mah tuh waras pisan Dadan. Aing lah, sebalik we lah. Waras aing mah. Nah, Akang, enjing mah bagian nu koreh dieu, koreh deun teh nya. Oh, muhun mangga, Neng. Tapi kedah sadinten beresnya dugi ka luhurnya. Oh, siap Soalnya atuh. ku abi bade dipelakan kaca. Muhun mangga mangga mangga. Atuh dasar bejaluna. Naon atuh bejaluna Palingan ku aing diajak nguseup mumul atuh sia teh koplok. Ih, urang teh geuning jeung awewe we nya. Awewe naon Dadan, awewe naon? Ieu teh keur bisnis urang teh. Ih, pigaweun. Ah, sia dibeja. Aing ka majikan maneh. Dibejakeun sia aing dibejakeun. Naon teh si teh Dadan? Sok gituanan sia teh. Nyebar fitnah sagala ka urang teh. Wah, sia mah tuh waras pisan Dadan. Aing lah, sebalik we lah. Waras aing mah. Aing dibejakeun anjing ka majikanana anjing. Ih, balik duduk ah. Digikeun balik. Bade mi orang damel mah ka awe neng da age kersa teu diburuhan ge kersa ah mah. Bade mi orang naon atuh? Cobi ka geura mi warang mah. Pangarukrukeun saung ieu, Kang.